sawatara poe katompernakeun oray kobra tawa oray sinduk rea kawenehan di sawatara wewengkon di Pilemburan warga di Sakuliah Jawa Barat. Kurator Kebun Binatang Bandung nembrakeun kaayaan kitu teh ilahar dumeh awal usum ngiji mangrupa mangsana oray baranahan. Kukituna masyarakat dipahingkaweur upama manggihan oray di sabudeureun imah. Nyakaos kitu salesai jeung tarekah pikeun newak oray upama manggihan oray liar di sabudeureun imah. Iteuk anu tungtungna nyagak atawa iteuk anu tungtungna ngalangkung bisa dipake minangka pakakas upama keur kadeseh kudu nyerek oray. Banda teas jeung rubak oge bisa dipake tameng sangkan eta oray teu bisaeun macok. Tina Padung dengan jeung wartawan di Kebon Binatang Bandung Kurator Bazuga Panji Ahmad Fauzan ngebrehkeun awal usum ngijih kawas kiwari mangrupa mangsana endog oray malegar. Kukituna teu aneh upama kiwari rea oray anu kawenehan liar di sawatara paimahan warga di Sakuliah Jawa Barat. Kobra mangrupa salah saji jenis oray anu kudu disanghareupan leuwih iatna lantaran tisaprak ligar tina endogna geus aya peurahan. Teu beda jeung oray sejena kobra resep di tempat anu semu baseuh, poe tur tahaneut kawas toilet jeung gudang. Masyarakat kudu leuwih iatna hartina kudu remen meresihan mangpirang tempat sarupa kitu sangkan henteu jadi tempat oray nyirekem. Samalah upama manggihan oray masyarakat dipeharap henteu waka tagiwur. Warga bisa ngagunakeun mangpirang pakakas kawas iteuk jeung sapu pikeun nindihan hulu oray upama kadeseh. Pertama yaitu si orang itu tidak boleh panik dan yang kedua adalah jika memang punya kemampuan untuk menangkap ular, disarankan untuk menggunakan grab stick atau hook ular supaya ada jarak antara si ular dengan yang menangkap. Namun memang jika tidak punya kemampuan untuk menangkap ular, saya sarankan untuk mengisolasi ruangan yang terdapat yang ada ular berada sehingga bisa ditangani kemudian. Subembarna oray di paimahan kiwari ilaharna balukar habitat aslina robah fungsi. Liantik itu, oray ge ilaharna ngagunakeun pangambeuna pikeun nyiar hakaneun anu mangrupa mamalia leutik kawas beurit jeung manuk. Liantik kobra, oray welang anu pulasna koneng hideung kudu diungkulan leuwih daria lantaran boga peurah anu bahaya. Upama henteu bisa newak oray sosoranganan, warga bisa ngontak BBKSDA Jawa Barat dina nomor telepon 022 756 77 15 atawa 022 783 5848 pikeun nampa bantuan. Budi Hartati, Bandung TV.